Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji senang syukur kahadirat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanggo sagala limpahna rahmat serta hidayahna. Tina kesempatan ieu urang tiasa patepung paamprok jongok sasareng dina ieu acara. Sabab lamun teu aya nikmatna mah urang mah moal tiasa patepung sareng ngadengekeun ieu pidato nu bade ku si Babdi didugikeun. Nah, hadirin anu ku si Babdi dipikeun hormat, tina ilmu kabagjaan dunia tiasa urang rasakeun. Tina ilmu oge kabagjaan alam akhirat tiasa urang rasakeun. Supados tina hadis Nabi anu ngabogaan harti, barang saha anu ngahoyongkeun kahirupan duniana, mangka wajib bagina ngabogaan ilmu. Nah, makin loba ilmu nu ku urang dipiboga insyaallah kabutuhan sareng kabagjaan dunia tiasa urang hontal. Kitu oge sami pangharepan urang kana bagjaan akhirat oge insyaallah tiasa urang rasakeun. Ku kituna para hadirin sakalian, janten nuntut ilmu teh kedah diutamakeun. Komo deui pikeun siswa-siswi anu calik di bangku sakola. Teu aya alasan kanggo urang malas-malasan tina diajar. Sabab diajar atawa nuntut ilmu teh nyaeta hiji kawajiban pikeun urang sarerea. Rek kumaha oge, mangsa kaharepna bangsa ieu teh aya di pundak urang salaku generasi ngora. Ku kituna, urang kudu bener-bener diajar pikeun neangan ilmu nepi ka sajero-jerona. Nah, para hadirin anu ku si Babdi dipikeun hormat, sakitu wae pidato singket dina judul keutamaan nuntut ilmu ieu. Mugi-mugi urang sadaya tiasa terus diajar sarta ulah ngarasa males, supados urang tiasa ngarasakeun naon eta nikmatna ngabogaan ilmu. Panutup ti si Babdi, mugia ulasan singget ieu tiasa ngingetkeun urang sadaya pikeun pentingna urang kanu nungtut ilmu teh. Hatur nuhun kana sadaya waknosna. Hapunten bila aya kalapatan tina caraos si Abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.